Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdi bade nyaritakeun puisi Parabel anu judulnya Si Kabayan Ngalan Angka. Si Kabayan dititah ngalan angka nyotahana. Nu kolot ngalan angka teh Kabayan ada cenah. Cuk mitohana. Kencing si Kabayan ka kebon. Nyoreng bedok rek ngalan angka. Barang nepi ka kebon, si Kabayan alik-ilik kana tangkal nangka. Manggih nu gelos kolot. Hiji tur gede pisan. Tuluy wae diala. Barang dipanggul kacida beratna. Wah, moal kaduga ieu mawana. Pikir si Kabayan teh. Ieu tuluy gue nangka teh ku si Kabayan dipalidakeun ka walungan. Jeung wae balik diheula da geus kolot cuk si Kabayan teh nyaritakeun angka. Barang tepi ka imah si Kabayan ditanya ku nutuhana. Kabayan menang ngalan angka teh. Ya Allah. Komo we menang mah nya gede nya kolot. Malu Lanjut. Tembal si Kabayan. Mana atuh ayeuna nangkana? Nutuhana nanya. Har, nah can datang kitu. Apaan tadi teh? Dipalitkeun, dititah balik diheula. Cek si Kabayan teh. Ari maneh? Nah mana bodoh-bodoh teuing. Moal nya nangka bisa balik sorangan. Mitohana si Kabayan heuleuy pisan. Wah, nu bodoh mah nangkana kolot-kolot nyun tuh nyaho jalan balik. Cek si Kabayan bari ngalos. Sakieu dongeng ti abdi. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.